Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tepang deui sare abdi bertemu kembali bersama saya Joni Wijaya di channel Kanyah Urang Kasayangan Urang nyaeta channelna HB Vlog. Wilujeng sumping, wilujeng nonton, wilujeng amprok deui, wilujeng wayah kieu kanggo dulur-dulur sadayana anu aya di lemburna, anu aya di kotana, anu aya di mana wae mangga sareng mugia dipaparinan kasehatan, kabagjaan, tur rejeki anu barokah. Amin. Amin. Amin ya robbal alamin. Sate aca nonton, sate anjan lanjut kana videona. Mangga lakung tipayun, langkung saena dibantosan heula. Anu teu acan di subscribe, di subrek heula. Diikuti, disukai, dijempolan, di like, dipasian komentar, tur dibagikeun atanapi di share. Mangga urang lajengkeun wae kana videona. Hayu ah wong lajengkeun wae. Pokona mah sing jongjon, sing betah kita terobos.